Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang palawargi sadayana sareng simkuring dina dongeng Sundana manawi bahan katampi ku sadayana haturan kasadayana anu bicinta dikalandap kana seni dongeng-dongeng kapungkurana. Alhamdulillah simkuring tiasan raskeun ye hanca dongeng anu katunda waktos dinten kamari. Dongeng Sunda ieu anu ngabantun judul Wawales Kanu Telenges karangan Abah Kampung ti Cianjur. Hapunten kasadayananya. Kumargi simkuring teh rada kurang sehat ayeuna teh palawargi. Hapunten we kasadayana. Harap ngamaklum. Suantena rada lagi brige. Tapi sanaos kitu simkuring tetep hoyong madarkeun ieu cariyos ngeraskeun diger cariyosna dongeng nu kamari katunda. Simkuring teu waleh-waleh hatur nuhunkeun kasadayana wargi-wargi simkuring anu resep dikalandep kana ieu dongeng nanya. Sumangga supados teu nyangkolongana waktos urang guar wae ieu cariyos anu ngabantun judul Wawales Kanu Telenges karangan Abah Kampung ti Cianjur. Sok kaparayun sadayana. Si Juret ngajeleng kapalataran anu laladan lega. Terus bok ngomong si Juret kasih galang anu kerek diukene. Andika sok sia ka dieu kan lega jeung aing urang tahu cocok patutuk galang urang ajar sia. Mawani cuman taka ka aing. Aisyah ngajak telut ka aing. Wah burung tadi ladenan ku aing sia. Sok ceuk si galang harita teh nyampeurkeun bangun anu nyasenaker manehna mah. Teu riuk-riuk sieun. Yang hareupan si Juret anu sakitu. Boromosanana awakna ceuk ku badag si Mardada ge manehna mah teu rasa aya ka sieun. Si Juret ningali lawana anu teu ciga sieun ku manehna beuki nafsu ka eta jelema ka si galang. Urang ajar sia kumawani cuman taka sia ku aing moal dihirupan di podaran sia ku aing. Sok sia bisa mengarangkap awak kau lah, sok. Tongko itu kita tongko mawas ya, beres sok. Cek si galang, bangun anu teh sieun, maneh nama. Ningali si Juret anu geus ngadugdug nafsuna. Si Juret teu loba carita manehna ngajlang nyakawak narajang ka si galang anu keur nangtung. Rasakeun si ayo. Panangeur aing.
si Juret nyubrut maju narajang leungeuna dipabukeun rek ngarah kana anggota badanna si Galang. Bos, hiu, bos. Tenggelan si Juret anu ngahiu bang baraan teh nyamos ngahakan angin sabab si Galang ge lain jalma atah-atah. Manehna murid Kidongdang, murid adi sapaguruanana Kidaten. Nyase manehna ngeplos ngahindar panarajang si Juret bangun anu enteng nater. Plos. Tenggelan si Juret anu rek ngahanca kana gado jeung kana puhu ceulina si Galang ngeplos ngahakan angin. Si Juret beuki nafsu manehna. Terus nyusul ku panarajang susulan. Ya! Sebuah si Juret nyubrut narajang deui ka si Galang. Ayeuna mah panarajangna si Juret beuki ningkat ayeuna beuki cepat tibatan tadi. Plos. Kekeh tenggelan si Juret nyamos ngahakan angin sabab si Galang ngagunakeun ilmu pucuk awi ka tempat angin. Awakna ciga nu leuleus leok ka kiri, leok ka kanan, leok ka tukang, leok ka hareup. Tenggelan si Juret nyamos ngahakan angin lantaran si Galang ngagunakeun ilmu pucuk awi ka tempat angin. Kumaha we magician lamun dina tinju mah palawargi. Hut head neungeul angin kosong hutbet. Si Juret ningali kitu mah manehna leungeunna metaeun keuna manehna sukuna ningali kekemplong si Galang anu teu kajaga manehna ngahiukeun sukuna hiu. Tapi si Galang ciga aya nu boga panon dina beuteungna teh ningali suku si Juret ngahiu rek ngahancak kekemplong manehna cukup mundur ti lolengkah bos. Tacongan si Juret ngamos akan angin deui. Ngamos deui sia. Sok ragap awak aing sia. Mak nya murid Kiraksawa kitu patut. Oh, kabisa ngaragap awak aing sia. Rasakeun yeuh panajang aing. Si Galang malik narajang. Gerakanna cepet ka Cidameh teu bisa tuturkeun ku panon si Juret. Nyaho-nyaho geus aya gigireun si Juret. Jelebet. Leungeun si Galang ngepret kana puhu ceulina si Juret. Anjing. Pereus anjing. Aduh. Pereus anjing. Si Juret harita sasampoyongan puhu ceulina dikepret ku si Galang. Anjing. Ai sia anjing ngepret ceuli aing goblok. Kapereus kieu. Aduh, eunahnya sia dikepret ku aing nya. Bejana murid Kiraksamala, tapi dikepret sakitu sia babangkeungan. Aduh. Jeung si Galang semunung moa ka si Juret anu sasampoyongan. Ningali kitu si Baron Ludra anu keur ngopi manehna malikeun awakna ningali ka si Juret anu keur sasampoyongan pok manehna ngagorowo ka si Juret. Juret ari sia piraku eleh ku budak satepak tong ngerakeun papa aing sia Juret piraku erek eleh kaera sia mah Juret tong dibere ampun nu kitu mah Juret modaran sakalian. Cek si Baron Ludra ngabobotohan ka si Juret. Kitu deui si Juro manehna ngagorowo ka si Juret.
aku siya kelakon siya aku ay mau dibalik tikeh siya ba karena aku budak siya ba Juret lawan atuh siya teh Juret lain papayokonan gitu may gajang rengse oy may gajang dengan tikeh ay geus teu kuat orang dengan pepeu Juret lawan deui Juret cek si Juhro harita teh ngebobotohan si Juret ai anu keun dibobotohanana beuki nafsu manehna lantaran eungeulan jeung tacumanana can aya nu keuna kana sasaran si Juret masang deui kuda-kuda manehna panasaran hayang geura ngarubuhkeun nu jadi lawan teu antapas ini deui manehna ngalugas bedogna lantaran hayang geura rengse eta pertarungan teh serepe gila bedog si Jurel gila katojo ku panon poe kaciri seukeut sia erek ngaluarkeun bedog anjing sok aing mah teh sieun sia ngaluarkeun bedog oge takap awak aing sia lamun bisa mah eta bedog dicolek tarasi anjing sia tong polontong sia tong jumawa rasakeun ye bedog aing cado asup kana carangkana lamun can nguyup geuih sia rasakeun sia ya cilung sebut anjing teh bro si Juret narajang deui gerakanna cepet kacida maksudna eta bedog rek disametkeun kana beheungna si Galang tapi si Galang lain jelema core-core manehna ngabogaan ilmu panghapang badan anu geus tepi kana tataran pinuju jeung Juret bos sapetan bedog si Jurel nyamos ngakan angin lantaran si Galang geus ngacorelat tina posisi maneh ningali kitu si Juret beuki nafsu manehna but eta bedog disametkeun tapi can aya keuna kana sasaran dina hiji kesempatan si Galang males narajang ngagunakeun cetok anu dipake ku manehna eta cetok dibuka terus dikepretkeun digebukeun kana punuk si Juret plawas Juret jebrot goblok naon sia goblok ngagebot di tukang leceng aduh anjing gitu si Juret digebot punukna atau foto cetok anu balukarna sanajan kacirina mah ciga cetok tapi karasa ku si Juret mah ciga digebot ku halu anu sakit kacida teu asna manehna sosokontonan hampir rubuh we manehna teh tapi manehna bisa nahan kaseimbangan awakna si Galang nyegekeuk seuri bangun anu ngoa ka si Juret karek oge sia mah aing digeot bono ke menika totolonjongan sia mana gunakeun atuh aku siarek ngarek awak aing sok ka dieu sia teh sieun sia ieu dadak aing geura robekkeun sia bedog cocolek tarasi teh sia sok anjing sia tong licik si goblok tong ngabongah di tukang cek si Juret bari ngatur napasna manehna rada ngaranjung kaget oge lantaran gerakan si Galang nu cepat kacida meh teu bisa dituturkeun ku panon manehna tapi manehna ge lain ge murid kirak sabara anu geus maburon
muhit ilmu kaki raksa bala geus tahunan. Geus loba pangalamana si Juret ngalayanan jalma-jalma anu jago gelut. Terus manehna bedog disiapkeun deui dipaangkeun dina jadana. Manehna tatan-tatan rek narajang deui ka si Galang. Rasakeun sia yo pangawasa aing sia teh goblok. Ya. Cilung, cerak, sebuat. Aduh batuknya kan. Si Juret nyekrut narajang bedogna buta rek ngalah kana anggota badan si Galang. Harita mah si Galang teu nyingkahan panarajang si Juret tapi dipapag ku eta cetok. Ngakibatkeun suara matak awor kadengena. Kiu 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 kiu. Tang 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 tang. Betang. Suara ciga diadu jeung beusi we padahal kacirina mah cetok tina awi. Tapi eta cetok si Galang bisa nahan bedog anu sakitu seukeutna ngabelentang mata kalinu nu ngadengekeun. Tang tang tang. Jadi si Juret ngabangkieun kadorong ku tanaga na si Galang. Ningali si Juret anu ngabangkieun bebangkieungan ka tukang aya tilu lengkah mah. Si Galang aya kesempatan manehna malik narajang. Besaat manehna malik narajang ngagunakeun jurus hujan silantang anu teu bisa dipondah deui. Gedoran leungeun kencang katuhu ngagedor kana dadana si Juret anu teu bisa ditahan ku si Juret. Jebrot jebrot jebrot. Aduh. Dari anjing. Aduh. Alayong. Si Juret maling lemah ngabebengkang. Ningali kitu si Baron Ludra nangtung manehna. Anjing Juret piraku sia eleh ngalayanan jelema model kitu. Juhro maju sia kahareup bantuan si Juret. Ameh gancang rengse. Siap Den, siap. Dan aku si Juret bae sia mah Juret. Ceuk si Juhro geus dititah mah ku dudunganana. Manehna langsung ngajorelat murug ka si Galang. Ari si Juret anu ngabebengkang maling lemah manehna teu bisa hudang deui. Koneang manehna diuk bade humarurung. Aduh, barong ya budak teh. Kain nenggel dada. Aduh, jadi aduh. Si Juret nahan kanyeri manehna humar-humir. Lantaran teu karasa dina bibir si Juret kaluar getih anu hanit keneh. Bedog nama ngaclang teh ka mana. Ningali kitu si Galang ngabakak ngagak seuri. Piraku sia eleh ku aing kateu ku aing sok saha deui ieu. Saha maneh ngaranna? Sok ya kaharep sia ku aing mah moal dipanglupakeun. Aing wani kagok duanana maju ka aing ka dieu. Ceuk si Galang sebelum nguntuk ka si Juhro anu geus buak cangkeng. Apa sih yo? Aing mah lain si Juret, aing mah si Juhro, si Raja Ikeh. Komo ieu Ikehan wae naon sia Ikeh teh. Ngarti aing Ikeh sia. Sok ka dieu. Tah
Narajang aing mun kira-kira sia bisa ngeragap aing mah hayang robos sia masih geprakan ku aing roboh gerak tang sombong sia rasaku sia Syakruwa si Juhro nyebrut Narajang nanti teu make ijiran asal heuna we asal nyep asal Narajang nya geunaheun we ke si Galang mah teu hese ngalayanan jelema anu Narajangna teu make ijiran si Juhro leungeunna ngahiupang baraan maksudna rek ngagedor kana gado na si Galang tapi si Galang cukup mundur salengkah plas dua tenggelan si Juhro nyamos ngakan angin lantaran si Galang mundur dua lengkah pas pisan leungeunna anu nyamos ngakan angin teu anta pasini deui kajongan si Galang ngahiup jebrod kana walikat anak si Juhro hiu jebrod si Juhro bari babangkieungan lantaran walikatna ditayong ku si Galang anjing Itik sih minta jong. Itik sih minta jong aja. Aing mah bisa merek Ike minta jong ya mah. Awas ya, raja kodok. Iya. Cium, si Juhro. Maju Narajang deui gerakan cepet. Ayeuna mah maksudna manehna rek ngedor dadana si Galang, tapi si Galang geus apa gerakan si Juhro mah leuwih ringan tibatan tadi gerakan si Juret manehna teu ngejat tina gempuran si Juhro kalakah manehna ngalaan cetokna eta tunggulan si Juhro anu ngagunakeun jurus lempeng ngajlebet kana cetokna si Galang hiu jebret Jadi satu setan dengan air kompel ajar si Juhro leungeunna ditahan tenggelan si Juhro ditakis ku cetokna si Galang nu akibatna leungeun si Juhro siga nu komper siga nu neungeul batu wae nu kacida teu asna ningali kitu si Galang ngebakatak deui agak seuri maknya murid kirak sabaraha teh geuningan nanaonan sageprakan ku aing mah sok jagona geura turun ka dieu tuh saha itu kagok aing mah ngalayan cucunguk ieu mah aing malah nyeri sia nya leungeunnya karek neungeul cetop oge geus nyeri sia mah cuk si Galang semunungwa ka si Juhro si Juhro manehna geus teu bisa nuluykeun tarungna sabab leungeunna karasa komper wantukna gek dihuki gereun si Juret pok manehna ngomong aja Juret aing komper goblok teuas aja cetok teh aduh aing gandeng ayam Ike Juret aduh nyeri Juret Juret nyeri anjing kokot aing sia Juhro aing oge karasa dada eungap goblok budak teh lain atah-atah pangawasana aduh aing ge nyeri asia kana Ike wae naon Ike teh goblok mana dulu aduh Ike Ike apa nama Ike aduh nyeri juga ya
tangan aing atuh Junet. Asa kompel. Rasakeun ieu siara rasakeun. Aing oge sarua nyeri sia teh. Yo. Tuh tingali. Yo. Si Den Baron tuh kahareup rekalayanan si Galang tah. Bobotohan guruan. Betul. Den, pamalaskeun Den. Potangan Den, asa jelema teh Den. Potangan. Aduh nyeri Mang ya, aduh lemen Mang nyeri. Gitu si Juhro abobotohan ke si Baron Ludra anu geus mancu nangtung hareupkeun si Galang. Pok si Baron Ludra ngomong ke si Galang. Sia geningan lumayan, ilmu sia lumayan aheng, eta cetok bisa ngarubuhkeun anak buah aing. Tapi jeung aing mah ulah waka seuri. Sok jeung aing urang jojo patutunggalan, urang nyekel sabuk bilang tatu. Sok bae. Aing teh sieun kumaneh oge. Lantaran aing penasaran ka anak kasih raksa bala aing hayang panggil jeung manehna. Tong waka aduh hareupan jeung bapak aing teh nya bisi sia teh nyaho. Eta teh bapak aing raksa bala teh oi. Sok jeung aing heul sia. Oh, berarti maneh budakna. Hayang ngajaran aing. Jajah pangawasa maneh sia, rasakeun sia. Si Galang nyebrut narajang miheulaan. Daya panarajangeuna si Galang kacida meh teu bisa dituturkeun ku panon biasa. Nyaho-nyaho leungeun kencak atuh urang geus kagedor kana dadana si Galang, kana dadana si Baron Ludra. Tapi si Baron Ludra geus ngawasai ilmu wau kulit badak. Panarajang si Galang teu disingkahan ku manehna kakadi pandonkeun eta dadana. Jebruan. Jadi si Galang jadi mundur ka tukang. Ari si Baron Ludra ngagaddak ceuri. Sakitu pangawasa sia. Teungelan henteu karasa ka aing mah. Kurang tarik. Sok teungeul deui erek ngala kana naon. Teangan awak aing anu hipu. Si Baron Ludra ngagagak bangun anu seneng. Lantaran panarajangna si Galang teu karasaeun ku diri manehna mah lantaran manehna geus ngabogaan ilmu wau anu diturunkeun ku jadi bapakna. Ningali kitu mah si Galang rada ngarajung kaget oge. Lantaran panarajang manehna ka si Baron Ludra mah teu karasaeun. Tapi manehna teu putus asa, manehna hayang nyoba sakali deui, rasakeun sia sakali deui aing narajang yo. Ya. Juara. Sebuah. Si Galang nyebrut deui narajang ka si Baron Ludra ayeuna ngagunakeun cetokna. Eta cetok ngahiup bangbaraan arek nggebung kana huluna si Galang. Kana huluna si Baron Ludra. Jebron. Eta cetok dibabukeun kana sirahna si Baron Ludra. Kalaka ngabelengkang. Awor siga diaduk jeung batu we. Ngabelengkang. Ningali kitu mah si Baron Ludra ngagak-gak deui seuri. Henteu karasa cetok maneh oge eueuh
nanaonan kana hulu aing mah sok gebungkeun deui kana awak aing eueuh anu karasa. Si balon berudah ngagak-gak bari mulat cangkeng. Ari ge eod manehna ningali anu tarung hareupeun warungna teh murungkut ciga nu sieun pok ngomong dina jero hatena. Ayo, warung urang kumaha ya? Garot ai di warung urang aduh sieun warung diawet-awet ieu mah. Aduh, moal sigana mah warung mah diawet-awet sigana mah. Dawat tos da ka bujur chef. Cager bah ewet. Waktosna pamirsa ka bujur chef cenah. Cad atuh ahnya urang simpen di halimun sieun urang tunda nganyang suat. Ye dongeng dicekapkeun sakieu wae. Mudah-mudahan enjing atawa pageto urang pakepang suanten deui sangseun kuring ge tilu channel dina acarana dongeng Sunda anu ngabaju judul Wawales kanu Telenges. Hapunten anu kasuhun hampura anu ditedak. Wilujeng kantut permios.